Cingna. Geus kan aing mah. Geus. Siawan misalkan aing gelut jeung aing di dieu. Nuan. Ini parah nih. Perieun awewe mau kalabur. Oyahna pisan tuan. Kirimkan aku layangan. Awewe mau. Hah? Genuk, sia teu deuleul leumpang teh. Hampura cia, tuda sia kalah ngajejerok di dinya tuda. Sia we teu neuleuh. Pan aing teh gede sagede kieu teh. Gede kumaha kan cer man sia mah leutik. Oke tang. Leutik teh aing awakna bobogaan mah gede aing mani ngadus sok. Oh gitu, cik nolo aing, ayo omah. Cik nolo mana? Sia kalah ngogo tadi aing geus dipincak ayeuna aing napa bobogaan kae teh ku aing diturun. Pan tadi Mang Acil tuh cicing we di tengah jalan. Kunaon? Tah sia eta kalah ngogo ka aing tah. Kunaon, Burik? Tah, aing keur morol layangan keur lumpat ngalangan can di tengah jalan. Nya wayahna we atuh katubruk mah. Teu deuleul we sia eta lempang mah nyo aing teh tadi di dieu. Wah, mun di dieu atuh, beremua ka teunggar tuh di tengah cicingna. Geus kan aing mah. Geus. Sia wani misalkan aing gelut jeung aing di dieu. Naon sia? Hah? Tah sia. Gelut jeung aing di dieu? Itu tuh. Sok. Itu tuh. Naon tuh lah sok gelut mah. Entai tuh. Sah. Kawan aing salio. Yuk, berat ya. Buru sah. Sia kudu tanggung jawab tah. Ku sia didorongkeun dieu. Tidak sia tidak kena gelut. Kok aing dipisah? Ket siapa Isa? Misalkan tapi aing lo dipecelengkeun. Aing narik sabar balik. Ya, hari mana bisa sabar balik ya? Si goblok. Pan aing teh nanya kitu ka sia teh. Oke, mulai geus loba, lima balikan, teng aing mah yo kagak ge sabalik di UHA. Coba. Aing 2 balik, cai talen 5 balik tadi. Ke pasar aingnya mere 50.000 alhamdulillah. Haji, aduh. Reok aing kumaha aing. Yeuh, dijakeun. Mun aya posipa itu. Aing keur modal. Bayar kehead da sia muka aing kan. Atuh sia teh sama prank kehead. Ya. Ih, iya. Aing ngintip bayar nih ka mana sia? Yuk, dijakeun nya. Udah nya. Si kehead nginjem kosipa dulu, aya tukang kosipa dulu si abangna ka dieu na kalah kabur ah. Babang. Macam mana pula itu si Budeg? Mau abang tagih itu si Budeg mau kemana? Mau ngising dulu sebentar cenah Bang. Naon aya ngising? Biasa serut. Modal. Tapi manehna erek kuy deui ka dieu? Teuing tah. Ini setoran mimiti udah gak bener si Budeg. Emang sabaraha kitu Bang utangna Bang? Pinjem 200.000. Setoran teh 10.000 sapoe. Tidak 10.000 bala kabur. Aku susulin, ayo. Susulin. Nanti abang bayar. Pura-pura eta mek bodoh mah bohong. Abang ge nyaho bohong. Cepat lah, tuan doyong. Lewatkeun. Si Budeg itu mah kudu eueuh. Tenang Bang, tenang. Bukan tenang. Itu kamu ngalegin. Bisa bantu si abang. Kalau yang bincang, bakal bener. Lupa. Budeg, saya tahu udah bayar. Iya, udah eta. Ayo, saya mah ada jaga saya mah. Budeg, saya tahu orang. Alah, aing mah cilaka nya masih budak yang mah ditenggelan ya ku si abang ku si Pak. Budeg, Aing budak. Budeg. Aduh, Budeg. cilaka aja mah si budak. Budeg. Anjing, ieu kalah kakana aing keun hararese deui we. Budeg. Budeg. Abang itu ulang. Anjing bodoh. Itu ulang si Budeg.
Macam mana pula kalau kagak jedok? Lulus. Hai. Budak. Bang, mending pulang Bang Lulus. Aduh, Mangok Bang aing yo. capek aku Aing leles. Pulang yuk. Lu lompatan tita tadi. Sarua aing oge aduh Lulus ya mangok. Setoran pindah 10.000 eta si budak lompat. Macam apa pula lah, Mak. Aku kapok ini mah jadi kredit duit. Engke mah ulah diberes si budak mah kitu. Moal kapok. Aing buat bere di minjem duit ke si budak. Kayak mana nyebutnya ya? Ek disusul apa ek mulang? Ek diteangan. Tapi kalian copet oge. Ek diteangan sama abang. Anjing, aing Cuman pinjem pila 200.000. mana si budaknya acik dan aing saksian teh beunang pas digebugan ya mah si budak. Ayo, kejar deui. Ayo tuh. Lah ayak nyumpul di dia. Mumpung si Kosipah. Adi tuh. Aman sih kadang boy pir aku ka dieu malah. Aman lah biar gua kapanggih keneh mah. Lah. Aman aja. Kita buko kapanggih ku abang. Mau lari-lari. Bayar kau hutang. Setoran eta. Bila 10.000. Ya, Bang. Kurang mah teu boga hutang ka abang. Ya kan kamari Bang pikeun 200.000. Nya nuhun mata kau kamari langsung ini. Biar lompat teh tempat yang modal. Macam mana pula alesan aja ini. Bayar kau. Cepat. Ya nuhun. Ya. Yuk, bereskeun kieu patut kau budek. Bang Doyok. Si budak mah telingana mepetan, hese. Ngadon di bebere atuh si budak deui we. Abang salah tuh. Nyaho atuh. Hese nu kitu pantek kadengeun disangkana mere. Alamak.